Pakatu, balik ke mana Pakatu? Wah. Ah. Pembahasan. Iya. Munaan disunatan bayar kaul nyanyi. Pek teh teuing yang dari Bapak Puja. Mulai nu nyare. Sok. Mundi emot sok hayang ceuli asih
deui keprok la keprok. Nambarakeun kanyah ka asika deudeuh. Eueuh nu jago ningali budak mangger bunga jeung sedih. Apa? Keprok la kanggo pangan teh. Keprok la kanggo pangan teh.